Pak, aduh. Ieu naon atuh? Iya Bapak atas dibuka, Pak. Pokona aing embung mayar ieu urang. Ieu teh sesuai jeung nu dipikahayang ku urang. Eh, Bapak jangan main pukul, Pak. Suka, Pak, Bapak jangan, Pak. Suka. Bapak jangan, Pak, main pukul lah. Ini apaan? Ini Pak, aduh. Ieu naon atuh? Iya Bapak atas dibuka, Pak. Pokona aing embung mayar ieu urang. Ieu teh sesuai jeung nu dipikahayang ku urang. Pak atuh Pak cing karunya pan saur abi tong maka dibuka lamun kirana Bapak moal ieu. Ha, apanan kuduna dibuka heula ame maneh apal. Nya prosedurna teu kitu SOP-na, Pak. Urang mah teu hayang nyaho, urang embung mayar ieu, urang embung mayar ieu. Pak pami Bapak bade komplain mah. Ini ayeuna. Henteu misalkan pami Bapak bade komplain entong ka abi. Ieu naon ieu di kamera? Henteu ieu kanggo bukti hukul, Pak. Ieu dah ieu jelemana tah. Tah ieu jelema urang viralkeun Bapak sok lamunkeun. Viralkeun naon cing bener atuh. Pak ieu lah Bapak atas dibuka ieu paketna, Pak. Segelna tos ieu. Sesuai kumaha? Kan aing teh meuli saproan. Nah nu bijilna nu kieu. Da abi mah kan ngan saukur kurir, Bapak. Cawat abi kan naon tong waka dibuka ieu segelna ulah waka dibuka. Aing mah teu apal atuh. Kudu dibuka henteu mah. Prosedurna Pak emang kitu Pak SOP-na. Pokona aing embung teu hayang mayar. Balik deui jeung ka ditu. Urang embung embung. Pak ieu kumaha abi? Ieu abi nu ganti rugina Pak cing karunya Pak. Tayang tayang geus indit indit ka ditu ka ditu. Pak. Ka ditu ka ditu. Bapak ieu ku abi viralkeun Pak ieu. Tah ieu jelemana ieu. Tah ieu jelemana tah. Tah jelemana ieu. Tah ieu jelemana tah. Ieu kurir teh bener. Ieu kurir teh bener. Pak saya emang ngasa ukur kurir Pak nganterkeun hukul ieu. Tadi aya segelan aya naonan ayeuna dibalikeun ngasa ukur jadi make keresek ieu naon Pak. Ku aing teh ieu teh hayang ditingali heula, ieu teh hayang ditingali. Nya teu tiasa kitu Pak, teu tiasa dibuka heula segelna lamun Bapak teh acan bayar kitu Pak. Tah ini nih pemirsa nih orangnya nih, tah. Dia ini nggak ngerti nih cara beli online ini. Bapak pesan apa? Segala. Bapak emang pesannya apa ini nggak sesuai? Skincare. Kira aku skincare kayak sopak. Coba lihat Pak, ukurannya beda atau gimana? Pak, saya udah beli skincare udah lama Pak. Kotaknya nggak kayak gini. Iya. Bapak harus tahu. Ya kan Pak saya. Bapak harus tahu. Pak, Pak saya cuma kurir Pak. Nah ini nih pemirsa nih. Ini pemirsa nih. Viralin, viralin saya, viralin. Ini nih orangnya nih. Ini kurirnya nggak bener. Jadi Bapak sekarang ini maunya gimana tuh? Ini balikin lagi aja. Ya harusnya Bapak yang komplain ke perusahaan kita Pak. Ya. Jadi pemirsa lihat barangnya nih. Barangnya dibanting-banting nih, nih. Nih. Ya gimana cara ngembalikinnya? Ya lewat kamu. Ya kan saya cuman kurir Pak. Ya udah sekarang gini aja. Kalau kamu mau lihat, kita buka bareng-bareng. Ya Bapak pesan apa sok tain? Saya pesan skincare. Sama saya ini di kamera Pak ya. Sok boleh boleh. Saya pesan skincare. Iya. Ini yang datang apa? Coba kamu lihat pengen Pak. Tahu? Coba Pak. Saya ini kalau kamu ini nggak salah, kamu saya tuntut. Ya Pak saya cuman kurir Pak. Ya kamu saya tuntut pokoknya. Coba lihat Pak. Ayo kita buka sekarang. Kamera, kamera, kamera. Ya ini saya tadi udah di kamera Pak. Kamera. Kalau kamu nggak Aduh, ini nih pemirsa yang nggak tahu cara online. Bayar. Pokoknya saya nggak mau bayar. Ini apa ini? Lepas saya cuma kurir Pak. Saya pesan skincare. Kok yang datang kolor bolong? Ya saya cuma kurir Pak. Tapi itu kepake nggak? Sok saya tanya kepake nggak? Orang-orang kepake, siapa setan? Ya udah Pak. Ini bolong pas tengah-tengahnya. Berarti itu menandakan burung Bapak pengen bebas, tidak mau dikekang Pak. Kamu ini udah ini mengintimidasi saya. Lah ini masalah burung loh Pak. Ini burung Pak loh. Ini saya viralin loh. Ini viralin ini orangnya nih. Nih. Datangnya yang kayak gini. Lah ini kan harusnya Bapak komplainnya jangan ke saya, Pak. Saya cuman kurir, Pak. Terus saya gini, harus gini, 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 skincare-nya gini. Jadi gimana, Pak? Ini saya jadi rugi tuh, Pak. Kamu gak bener ini kurir. Viralin nih, viralin. Saya viralin aja, Pak, nih. Nah, ini orangnya nih. Ini orangnya nih. Ma, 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 HP mah, ma, ma, HP mah, HP mah. Bapak mau apa? Mau apa? Saya viralin juga kamu. Loh, pan Bapak yang salah ini. Kenapa udah dibuka? Loh, salah gimana? Bapak juga salah. Kan saya pesan skincare, kok yang datang ini? Sobek lagi. Apa-apaan sih? Tapi ini juga bagus, Pak. Udahlah, biarin lah. Biarin lah ini juga, Pak lah. Tuh, kalau saya pakai ini, lihat. Lihat. Bapak bayangin kalau saya pakai ini. Wah, cocok, Pak, cocok, Pak, udah, Pak. Bayar aja, Pak. Kalau saya pakai ini. Udah, Pak. Kemana mending atuh, Pak? Ya udah, Pak, berapa lah? Yang penting mah saya ini udah mau berangkat lagi, saya mau minta bayarannya ini aja, Pak lah. Ongkirnya, Pak. Kurir. Ya udah saya viralin nih, viralin, viralin loh. Viralin aja. Viralin loh. Bunda, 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 apa ayah mana bunda yang viralin loh, Pak, tah. Ini nih pemirsa nih orangnya, tah. Ini nih. Diam, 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 diam. Eh, Bapak jangan main pukul, Pak. Pak, Bapak jangan, Pak. Bapak jangan, Pak, main pukul loh. Ini apaan? Ini.